Sampurasun beraya tembang Sunda patepang deui sareng simkuring. Biasana upami misalkan ninggal Abi sok di live Instagram, tapi ayeuna kalerasan Abi nuju aya di daerah Kabupaten Bandung. Tujuan Abi kadi bade naon? Abi bade nyumpingan salah sawios penyanyi Sunda. Apa nama? Kaula-kaula Sunda pasti terang. Sareng saha anjeunna? Penasaran? Ayo kurang tengok ka dieu. Nah, kalau rasa Nabi ya pas bumi di bumina anjeuna penasaran kan naon anu badedi wawancarakeun ku Abi atau napi badedi lewarakeun ku Abi atau napi badedi obrolkeun ku Abi naon penasarannya taknya terus aja di bumi sugangnya tuh keluar ya yuk ngiring. Nah, gini terus keluar, Abil tuh terus seger itu kasep ya. Kak, hari biasa nama wayah kita masih kena bobo siang, ada bobo siang, boga sama anjing. Nah, kerusan akan tadi akan tuh badan naon kan badan naon. Hari salus nama Abi tadi ayo. Tacan dia. Oh iya, Abil. Alhamdulillah saya. Nah, nyanten baraya itu Abi terus kenak sareng Abil di dia kurang luar masa di dinten Abil. Nah, dinten kurang teraskeun bae aya nanya. Anu ngalayeun. Naon? Nah, dinten Abi nungkap ka dieu teh hoyong terang sambil Kang Abil. Di awal kaya Abil dibikeun ka ayeuna teh perjalanan kan pasti panjang ya. Gitu. Nah, dan sama baraha follower tembang Sunda di IG. Nah, ayeuna kami kan tos lebet ka YouTube nya. Hoyong terang sadidintena Kang Abil teh kumaha salami aya pandemi kieu atau napi naon? Apa keseharian biasa? Keseharian di awal mulai karir Abil. Jadi kan Babi urang harus lah ayeuna mah intinya ya pertarasan oge ya Abi sareng direncanakan waspada nami teh lengkapna nambil lengkap atau nu palsu atau anu kumaha bade landihan mangga tong landihan mah imah nami asli apa namanya janten salah sama nami asli mah panjang namina Muhammad Biasa Rizhan Jatika. Tah baraya Muhammad Rizal Jatika. Muhammad Biasa Rizhan Jatika asli nama tapi tetap disebat Abil Jatika. Iya, Abil Jatika. Tah ieu baraya Abil teh gitu nya. Nah, janten kan enak terus terang nami lengkap terusnya udah ada tempat tanggal lain sudah di terkenal lah iya penginternya pokoknya di bumi gak beraka alamnya tuh di bumi gitunya. Nah terus ya upami misalkan awal mulai resep lagu Sunda di Swasabaraha terus terjun kanu dunia nyanyi di Swasabaraha salah mah pami awal resep kana lagu Sunda ti alif keneh ti alif biasa disebatkeun ti orok karek biji ya ti orok beureum karena ieu Kang naon nya kajinya pun Bapak salah serius penyanyi pop Sunda janten sering ngadangukeun ti alif terus naon sering diajak naon namanya sering diajak manggung janten ai resep kana lagu Sunda mah cek kasarna di orok beureum keras aya oge di aturunan seni Bang Indra. Nah, eta upami misalkan salah istilah Sunda
kabur nah gitu nah gitu janten ieu baraya janten Abil mah ieu mulai awal kalina kenapa misalkan pertama nyanyi Sunda teh ti alit keneh duikeun ka Abi resep pisan Abi gitu Wahnya gitu musuh. wah aya gitu. lagu nanti naon hilap deui Naon so? poho deui tah calistung Abi kabungkur kan nuju SD oge sempet calistung terus aya oge di laguna calistung ai calistung Baca tulis dan berhitung. maca tulis dan begitu Nah, eta single pertama Abil pisan. pertama Waktu Yuswa 5 tahun. Ngawitan ini pada dibuka tong ya, dibuka tong. Abi mah upami misalkeun hoyong terang we sateudeui gitu Oh, eta. Janten ge tong nyeres. iya Janten kawit nama Abil gaduh cita-cita hoyong janten dokter. tapi aya nama kalau kan janten Nyanyi. janten nuturkeun pun bapak pangintennya Terus gitu di Allah ibu bapak. Kamu mau nyanyi nggak? Enggak. Dah cita-cita teh ya eta kuat. Terus diolok ku motoran ieu. Motor alis, motor cross alis tina mesin rumput. Waktu sisa 5 tahun teh. Ka Allah nyobian nyanyi. Terus gitu nya aya manggung ngadamel deui di Panama Record ngadamel deui saalbum. Kalbat lagu Coris Tunggal teh janten saalbum sareng burit ucing jeung nu sanesna. Tapi tak acan ya nya tak acan. Nah, dirinya teh kamu mau nyanyi lagi nggak saalbum? Gak mau dah. Motor si bapak teh. Motor teh tak acan. Oh, tak acan. Tak acan. Tadinya sok asli cenah diserkeun. Tos nyanyi saalbum tapi tak acan keluar. Nyanyi syuting, tos syuting. Mana motor teh? Saya di dia sempat ditagi. Mana motor? Kamu mau motor yang gede apa yang kecil? Masalah motor gede itu motor metik. Ya, motor metik. Kalau yang kecil, ntar udah gede mau gimana? Misal beli lagi, ya udah yang gede. Nah, jadinya bikin resep, tahun termotivasi pangintennya. Termotivasi kata mi aya manggung terus. Janten hilap cita-cita nu tadi teh hilap. Anu yang jadi dokter Hilap, da aya manggung. Pas aya artosan. Aduh, terus terang artos baraya da ari nu namina artos mah nya mah bodoh Geus 5 tahun dah. 5 tahun tos. 5 tahun. Kapungkur mah abi geus 5 tahun teh nuju ke oleh hotel yang nyimpen jajan kita karena masih ada tuh. Abi mah tos terang Da sami. Ai urusan artos mah sami nampra. Ka ayah gua ka mama manggung ongkoh gitu jadi. Nah, jadi gitu baraya Abil dimulai pertama karir terus dibikin ke ayeuna. Nah, lagu anu pertama dinyanyikan pas manggung lagu naon? Nah, lagu anu pertama ternyata lagu anu aya pertama pisan. Dan nusanes pan taacan ingat utamana pemusiknya taacan meninggal apa seta taacan meninggalin lagu Abil dan lagu nu aya heula lagu aya lah semua ada lagu cemplon nukaran itu Salung mainnya nya salung terus kabogoh jauh nu pun aki gitu muitana eta kumaha deui sok kumaha deui duh abi jadi gugup kieu duh ya Allah. Nah nyaten kieu Kang Abil pertama keng saweran di panggung eta pas keng saweran tah menuju alit. Biasana kan upami aya nu budak alit kitu masuk di sawe gitu nya. Nah, eta teh sabaraha di sawerna. Emut keneh teu. Sabaraha aduh hilap deui eta mah Kang. Mung aya di sawer mah nya. Terus di sawer terus ya aya di bapak hajat. Oh, di bapak hajat ibu meneer eta mah. Tah gitu. Jangan tiarit oke Abil mah tos menghasilkan uang lah alhamdulillah. Jangan nungguin kaina oke alhamdulillah. Yang jangan kita ya ti alit pengennya. Ti alit. Terus cita-cita eta terus katilep lah nya ku manggung nya bagi da panginten hiji turunan dua resep itu ongkoh
nya yang pengen terus ditakdirkan Ya. we kedah ka jalan dinya Ya. gitu. Da sahur tadi teh paribasa gitunya. Nah, terus kesan dan pengalaman nuju manggung naon wae tah pengalaman anu berkesan kanggo Abil teh. Nah ayeuna diajak joget ku panganten. Oh, Nya ada eta. nabi misalkan aya nu joget usaha, diajak joget usaha. Nah, ieu naon anu kinten-kintena anu berkesan sawaktos Abil manggung di acara hajatan gitu-gitunya. Dina hajatan Dina enter hajatan. bebas enter Bebas we lah, manggung we yang menjudul. dina hajatan mah nya dan diceritakan ya terus ayeuna anu sali anu sangat berkesan mah manggung jauh Nuhun. naon bisa disebutkan beberapa jam Jam perjalanan tuh terus berkesan deui naon nya antusias penontonnya anu sakitu rame nah nya istilah nama capek we gitunya, capek tapi ku dan kapukur mah sanes fans Ya, sanes fans. anu non nu mika cinta gitu, nya mika resep. mika Abil. resep jangan hilang capek Oh, tah terus aya nama panginten terus gaduh pennya namina teh sa Bilkers Bilkers tah kanggo misalkan kapal Bilker kalau misalkan Abil manggung ka mana udah gue udah gue nya tah jadi gitu meskipun aya saur lagu kabogo jauh mah minta selalu udah gue gitu gue jadi aya deui lagu demi kabogoh kan kamu nya demi kabogo sanajan hujan dordar Tah. gelap angin puyuh teu lilimungan Aduh, moal eta jeung mah moal pundung pisan. demi Kang Abil mah terus gitu nah barayanya nah jadi gitu selama kesanan Abil menuju mangungnya nah terus ieu hoyong terang oge nya hoyong terang oge ieu kelebet kanu naon cok nah kan Abil ayeuna teh tos gaduh lagu andalan begitu nya iya nah anu judulna teh naon kapalangnya kapalangnya cenah saur para musisi ya saur para musisi saur anu pemusik panggung gitu cenah eta teh lagu teh cenah ya cenah lagu kemerdekaan di Lagu panggung kemerdekaan. Oh. karena selalu aya setiap panggungan cenah Cenah cinta teh buta. karena selalu Abil Nuhun. cenah gitu ya hatur nuhun Hatur atau nuhun. gitu Nah, janten eta mah kedah wajib lah ya kalau misalkan menuju manggung kedah aya lagu kapalangnya. Nah, janten upami tah ieu anu di antos-antos ku Abi saran Yeah. ku baraya anu nonton videonya. Nah, seueur anu naroskeun ka Abi perkawis lagu kapalangnya. badai Nah. badai kapalangnya langsung eta nepi di tos tina album Calistung kanu Nah, ayeuna mah urang kapalangnya we heula. kapalangnya heula Nah, janten kieu Kang sekedapnya ieu kan upami kapalangnya teh kan itu lagu andalannya, Iya. andalan. Nah, janten anu ngaciptakeunna teras anu inspirasi lagu eta saha gitu. oke aduh sama kieu Kang tapi abis orang buka we Nah, urang didinya buka we, urang buar orang didinya, buka urang buar. jantan ngawitanna mah kieu waktu saya Ya, mulai aya oh, cinta iya mah pengalamanna sami anu bari ku Abi ditaroskeun. jantan aya galau Nah, ya galau gitu. ada mah ya we ente tak cat Cacan. apun bapak heula aya pang bikinin lagu galau budak keneh itu ngadama rumpaka ngadama sair nyobian terus uih sekolah ka bumi ke studio ya Abil punya rumpaka mana cingnya dibaca oh di rumpaka teh ya Galau teh benernya. galau karena tepuguh bener terus akhirnya dilupakan beberapa bulan kemudian hanya pulang ke sekolah dia apalin lagu diapatin jadi udah ngukur seberapa kali dibulak balik apa dia lagu teh ya iya lagu ya ngan pokoknya dirobah nya kata perkataannya dirobah terus non sebenarnya lagi di lagaman ku ayah sok abi rek masuk ayeuna langsung jadi pertama ngadang pun langsung tek boka langsung tek boka
pas gitu bingung bingung teh naon judulnya naon Oh judulnya data acara ya judulnya nok mohon aya referensi ti mama ti ayah saur ayah kaleban saur mama kapalangnya ya diambil lah judul kata kapalangnya gitunya. Oh jadi ieu mah aya aturana pas Abil nuju nyiptakeun kapalangnya teh pas nuju kondisinya nuju galau ya, gitu galau. ya. Jadi abi mah galau pami naon dicurahkeun melalui karya gitunya. karya lah Mohon. Nah, Kan ari jangan- nu sanes mah upami misalkan curhat teh nya kadang Iya. curhat teh kana nah rencangan. itu Terus kawargi komo curhat ka mantan mah nah belahnya modus